Dek, kurang di teangan di dia. Memang ayo nonton. Mata orang baru iya kok ngintip meong. Tuh sih cuman hanya ngobrol doang. Cie kangennya dengan orang. Sahanu kangen, kebogoh lain. Terus dengan orang mana naon? Emang teu meunang lamun orang neangan maneh. Nya meunang sih. Ngan asa teh urang teu boga hutang ka maneh, nah neangan urang. Maneh boga utang cinta ka urang, Dek. Wow. Iraha aing ngeurit cintana tan. Lamun kredit panci masih gana minung aing boga. Ih, maneh mah heureuy bae, serius atuh. Nah. Terus saya ngomong naon? Maneh geus teu boga ka urang, Dek. Bingung heh. Ari bareto ngudag-ngudag sampai ka kuningan sagala. Cinta maneh mah tereh laas, Dek. Lain kitu heh. Pan Intan terus nyadarkeun urang. Urang teh bingung kumaha lamun ge geus boga pamajikan, kumaha marabana urang ge can bener. Emang maneh geus sayang kawin? Nah, meureun hayang iraha mah. Kira aku rek ngajomblo bae meureun urang lumut tantan. Ya sih, ari dipikir kadinya mah urang ge can siap, Dek. Saya kirain teh siap rek dikawin boloon maneh mah. Yang satu teh siap mah. Tas si geuning can siap. Terus urang kumaha, Dek? Kumaha naon, Nak? Cinta urang ditolak. Heh, maneh mah moal sanggup bogo ka urang mah. Da maneh mah bogo ka urang ge kapaksa. Kapaksa kumaha? Coba tanyakeun ge kana hate leutik maneh. Pasti ragu. Ya sih bener. Geuning maneh apal? Kieu ge urang mah diajar dina jero hate lain dina luar hate. Lamun maneh hayang apal hate jelema, maneh kudu apalkeun heula hate sorangan. Teu sangka urang mah, Dek, kagum ka maneh. Hah? Kagum? Cuma tuh. Ujung-ujungna mesum maneh mah. Mending urang babaturan bae. Geus aya nu nyeri hate, aya jodoh mah kumangke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenaon heh? Boy ngaganggu. Untung ngaganggu. Kayak naon budak? Sigan wae perlu. Hah? Palu. Palu jeung naon? Aing lengut teu mau palu ieu. Nya karuak saungugan. Geser. Palu beungeut sia rempang. Perlu lain palu. Boy aya perlu. Oh, nya kayak perlu. Disangka teh ngaruak saung. Padahal saung batur. Ya, udah. Nya teh kayak perlu naon. Awas bae sia lamun salah denge. Ku aing lelepkeun dina leutak. Jadi kieu, aya nu mere tatarucingan ka uing. Tatarucingan naon, Im? Tatarucinganna tanggal 1, dahan 2, akar 2. Daunna bisa ngiuhan jam maloba. Bawa maneh apal, Dek? Asa kakarak ngadenge tanggal naon sih? Emang lamun katebak di buruhan naon, Im? Saha? Nu katembak di urutan. Di urutan ku saha? Bawa kumaha utis. Astagfirullahaladzim.
Bisa gelo aing ngobrol jeung nu kitu mah. Alus aya kitu mah tan. Uing satuju. Budak. Lamun katebak erek diburu naon? Oh, ek di buruhan bidadari. Gelis pisan. Oh, pasti tata rucingan ti awewe, Dek. Tata rucingan ti saha? Tineng Cici, manehna daek jadi kabogo uing. Tapi kudu katebak heula tata rucinganna. Mana apal tan? Boro-boronya ho ngadenge ge Cakara. Apal teu? Ngadon ting raranyam sungutna bae. Tak culik, geus kek kuang tanyakeun ka jamana. Kamari uing ek nanyakeun ka MC. Uing na kalahkan nuduh selingkuh. Poho ek nanyakeun tata rucingan mah. Tanak milu moal. Ka mana, Dek? Kaneng Cici. Nun tata rucingan hese amat eta mah. Kuna ari teu nanyakeun ka jamana mah moal bisa. Ini cuang tanyakeun dulu ka ditu. Nya tuh milu intan ge penasaran. Ayo atuh. Uing milu. Geus dah ka ditu ulah milu. Kan nyana lagi buruan. Nya geus atuh aing balik belah. Tah itu. Dek, ka mana? Siska. Kateh Cici. Bade naon? Ek nanyakeun tata rucingan si Iim. Tata rucingan naon emang, Tang? Kieu sis tata rucingan teh nya. Tangkal hiji, akar 2, dahan 2. Daunna bisa ngiuhan jelema loba. Kira-kira naonnya? Tangkal naon kitu, Dek? Asa kakareng ngadenge. Siska jadi penasaran naon jawabanna. Ayo atuh milu ka teh Cici we yuk. Be. Parutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku naon geuning motor didorong. Beakeun bensin. Dilebet bebel hujan. Dilebet. Aya naon, Buaya Priyogi. Lain ek payogi, ek aya perlu. Sugan ayu bisa ngajawab. Oh, ek nanya naon? Mun apalnya dijawab mun teh nya ngampura. Lain ek ka Singapura. Ek nanya tangkal hiji. Akar 2, dahan 2, daunna bisa ngiuhan jang maloba. Bu ayu apal. Tangkal naon, Ayu teu apal. Dan tanya bae ka MC. Mungah, era kamari pan geus nuduh ieu. Ayu salingkuh jeung manehna. Da maneh mah sok ujon bae. Atuh kumaha urang ieu? Sugan penting tata rucingan kitu. Jika neng Cici bae, tah neangan tai ucing ka ditu. Maneh mah teu balik yuk. Ampun Gusti, bisa paeh ngadadak ngomong di jama kieu sabulan ge. Alus aya kitu mah yuk. Uing satuju. Astagfirullahaladzim, mun anak beur geus dipencet ka paeh. Tah kitu, ari jari jama teh kudu sering istighfar yuk. Ciri jama eling. Aing lain eling, tapi stres ku maneh. Kok bisa? Bisa naon yuk? Min, tolongan ayu. Arah aneh jama teh. Balik bae ah. Hujan.
Aduh, kok barengan bensin apa ya? Mai, Maya. Tos di mana gini motornya didorong sih? Tos di Bogor, Neng. Iya, motornya beakeun bensin. Ayo Neng ke mana? Di rompok na teh Siska tapi tak aya. Hah? Tos meser pizza. Di lembur mah mau aya, Neng. Aya oge gorengan mau wage. Tos di teh Siska lain beli pizza. Oh. Tos di Neng Siska. Sugan ayeuna jualan pizza. Astagfirullahaladzim. Sabarkeun ge ate. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saha nu maot? Sanu maot, maut ieu. Karunya amat. Mudah-mudahan diterima iman Islamna ya Allah. Amin. Harap lah parusing. Tah bener, alus mah doakeun. Ampun, aing ceurik aing mah. Sing sabar, ulah diceng-cerik kan. Nyong ah. Itu Neng Maya tapi gini di mukanya juga balik kemarin ge mani ngabring kieu boy neangan duit ka desa. Rek neangan Naib. Sanon ke nikah. Maya jeung Upil. Serius teh. Bade ka teh Cici bade nanyakeun tata rucingan. Moho Neng milih bade ngiring mah hayu. Pan teh Cici ge angkat ka kota, irahan Neng. Pami telepat mah kamari. Ih, buntu atuh nanyakeun data rucingan teh ieu mah. Nganon sih juga nu penting. Cici masih tata rucingan kasih Im. Terus nanyakeun ka urang tapi tak apa jawabanna. Oh Im, tadi manggi ngobrol tapi teu nyambung, matak diteuleun bae. Selamat Anda nomor 2 nu pusing kasih budeg. Emang tata rucingan naon sih jika bae tugas negara mana 1000. Nang tadi dek. Tadi teh tangkal hiji, akar 2, dahan 2, daunna teh bisa mayungan jelema loba. Maya apal teu? Naon? Caringin dahan loba, akan loba. Jigana MC apalin teh? Tah bener. Mudah-mudahan bae bisa ngajawab. Embung ah sieun. Naon dek? Jama eta mah galak ah sieun. Pan resep diajak ngobrol lah. Kamari ge Maya tos ngobrol jeung Teh Ayu jeung MC ongkoh. Geus, hayu, urang ge penasaran. Ieu nih. Rasulullah salamun alaik ya Rabbi hasani wa daraji afataya jirot alamin ya'u teh kamarana Ka bapak aya teh? teu aya keur cica be emang bade naon Bade aya perlu dek. perlu naon kadede bae kada bejakeun Yah, budak leutik nyaho naon. udah ditempeletik namang tapi almuna Boga ilmuna atuh nyeunehna. Coba bae tanyakeun buah apaleur. Yo, pang nebakeun data rucingan, lamun bener ka dibere duit. Emang ini boga duit? Tuh. Di bobodo bae engke. sok no Tangkal hiji, akar 2,
dahan 2, daunna bisa mayungan jelema loba. Haha, kecil itu mah. Kadahal duitna. Ya jawab heula, kayak nggak bohong deh. Muan, mun bohong. Kan dibelikan deh duitna. Yo. Awas ya lamun tuh dijawab, dibeletak kan nyondol. Tah kitu jawabanna, apa teu? Pak Kuwu, Bapak Camat, Bapak Bupati. Nya heula. Emang hubunganna naon dengan tarucingan tadi? Tangkah hiji cangkeng, akar 2 cupu, dahan 2 leungeun. Daunna bisa nyuhan jama loba, otak jama pinter. Iya anjir bener oge jawabannya. Jadi bogo. Sugan otak mang sadena baku teu bisa nanaon. Anjir. Era si aing digitukeun ku budak leutik. Jawabannya jero. Pantesan Teh Cici daek jadi kabogo karena bisa ngajawab eta tatarucingan. Berarti Teh Cici lain kabogo si Im, kabogo si Rangga. Action. Ari Bareto ngudag sampai ka Kuningan sagala. Cinta mana matereh lah. Action. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ternanon Boy ngaganggu. Pugu ngaganggu. Ainon budak. Suruh Ah. kayak perlu. Kamu aja. Action. Kata Cici. Bade naon? Ek nanyakeun tatarucingan si Im. Kan ni sumban. Action. Tak itu ari jama teh kudu sering istighfar yuk. Ciri jama eling. Aing lain eling tapi stres ku maneh. Kok bisa? Bisa naon yuk? Ya can.